Dasar hobi, mohon. Pangersa abule, mama bule, netas kadu hajat hajat na untuk mohon. Masih kena kalersan katingalingi mohon. Wayahna aramin salaki ngapain deh cu aramin mohon pengarati apa di emang temahi lai mohon dikirim mante ngepahan aturana karamin deh datang bapak saya burian no kuat karamin asal ulah basilah ado bos moda kapayun aturan kapayun adoi mustapa ngamon ora rumah tangga salaki tengarti ngamahi asep ado asep aduk pas moda deh amu mana Pak RW UU kosar mah atur anak Pak RW UU deh anu mana hoyang di bayar lagu ama Paulis ama mah Paulis ama aturana kapayon deui apa naon anu mana aturana kapayon deui geuningan Paulis ama deui sayang Pauli sama anu bagir aturana kapayona dui Pauli sama bayar lagu ma Pauli sama dui
luar biasa empun. Sang aku ilang manuk ibu pauli sama kayuna aturan kapayuna dui geuning pauli sama deui bayar aku pauli sama deui ampun lain-lain ada won awi lor cabur kita bos bule netas kadu hajat ma bos bule mama bule anu mana mama bule anu bagur bauli sama apa yun sama deui apa na handi mah apa na handi anu apa na handi mah apa na handi boleh deui anu mana anu apa na handi mah apa na handi pauli sama deui bayar aku pauli sama deui aa boleh deui anu bagir aa boleh deui pauli sama deui apa na handi apa apa na ini deui apa yeuna hasep ado anu bagur anu mana bos bule atas anu hajat aturan ka payuna deui hayo abi bayar lagu mun hasep ado hasep akare mate anu bagur anu mana geuning deui hoyong adu bayar laguna aa boleh kapayun oh babana edi bos gua deui anu sayang aa boleh deui anu bagar anu mana dadap cangkring adu nagawir aa boleh payuna aa boleh deui anu mana anu sayang aa boleh deui mana-mana deui asep ado deui aturan mama asep ado aa bagi anu mana ampun apa na hati asep ado deui kapayuna atas mama asep ado bagir hatur anak kapayuna deui hoyo adi bayar lagu aa boleh deui apa na suci aa boleh deui anu mawa ado anu bagir aa sep ado kapayuna aa sep ado deui anu mana mama dede uni deui kapayuna deui bau pasaji iman surya cipta mah lain-lain ada wilan jabar Pak Haji Upas boleh mama boleh Pak Jabar minta orang Pak Haji Upas iman Bapak Haji banadai ano apa gergeningan aturan Bapak Haji Upas iman Surya Cipta Asep ado bos muda aturan ngapayuna deui ampun Pak Abule mama bule Asep ado deui dibayar deui mama bule mama bule rek sadieu mama bule mama jangan
kasih pado walang cariji dasak siang angin orang bumi janji pasiti sehidup semati sumpa mamana dede uni ano bager ano kapak jalan abule mama bule ano mau bisa dijilang mama ado mama reksa tiang salamina kasalirang ampun Bapak Haji Upas Iman sena Bapak Haji Upas Iman adai bakelang mamana dede uni dai jangan di mualan salinti jenang bakelang mama asep ado dai sumpah sampai mati tapi kiwari batali sumpah ukur nabi reksatia salam yang tangan aduh mana mana jajan jen mama boleh deh mana mana sumpah anak jen para cuma kayak karatina ngerasa ukur iana cidra padakal anjana tong gitu bakulak mama boleh anjing temen moro ramuan radiasi mama ini uni dai wanak itu tadina jali asi munggaran aduh mawa kapak jaan jadi impian dinapati pengantena bustika pengantena katilas raket kudawa ampun ampun.